memainkan cepopon. Walah, memain-main. Terek ngaheurean cepopon maksudna teh. Coba, Boga misi saya terek ngaheurean cepopon salila ieu saya teh diantepkeun wae ku cepopon. Anjing kan nyari hate ku cepopon. Bener dari hate. Ku saya rek dihareurean ku duit. Dipancing ku duit. Dipancing ku duit. Cepopon mah biasana lamun ningali duit sok mata dolog. Mata Emang dolog. bener sih si Ece. Ulah pancingnya. Sik. Mah HP di dia mah HP-nya. Ya. Entah bakal dicokotnya. Nyumput Mang Aminah nyumput ulah. Oh, tuh kasih saya nyumput meureun. Terus nyumput. Lak. Sampurasun. Sampai. Pulang. Abi mah disangari teh raos, beuki badagnya tinggal itu. Bahagia, Ce, bahagia. Bahagia nih. Bahagia. Mak, Wah, stres. kudu bahagia hirup. Hirup mah kudu bahagia. Kurang semangat, kudu semangat. optimis. Benar. Jangan ada kayak pikiran. Oh, masalah kan? Ayah. Ayah tapi diaman-amankan. Aman tuh. Itu cak nusa itu. Mana? Itu cak nusa eta. Cak nusa. Itu berani tuh naik batu. Mana? Berani tuh naik. Berani tuh. Gila tuh. Mana? Duit. Eta duit. Berdiri. Beli si Janu narik tangan atuh eta teh kenur. Katipu. Kana sangke. Katipu, Cece. Nganggap awewe naon. Dipancing ku 50.000. Emang abi mah ku 10.000 ke daek keneh. Mang Amin, emang aman. Hai. Jeung salah ngaran deui. Bingung. Kemar atuh hirup teh. Wah, tuh kemar atuh. Naonan. Make jeung yang sagala. Ada tuh coba biasana ka abi sok ngantep, makana ku abi dipancing make duit. Urang bahagian kumaha, Mang Aman, abi teh. Diraha besok disuguhan ku cece lamun acara sok iraha. Apa di dapur atuh babarengan, lu mau ngeru gitu. Nyerakeun. Ya, ada siapa anu kitu teh atuh. Nah, jadi nyawa anu gitu. Tuteng menang kita tuh. Atuh ka abi atuh kudu mereseun. Nah, bos. Aduh, naon ieu teh meni resep ala lakur gitu Akur. Naon? Akur kok pikir sebeleun. Naon saha beuki sabeuleun? Tuh Mang Aman. Ye, naon teh naon? Mata duitan. Tuh, ece bener mata duitan ece. Nya mending mata duitan, Ya. jadi mata lu belok. Naon? Abi diheureuyan eta duit 50.000. Make naon? Make ieu make benang. Diusep. Memang abi teh belut, mun erek oge atuh di naon teh mun belut teh di kumaha? Diurak. Tuh, ai maneh aman ulah kitu kalakuan teh keur usum paceklik ieu saha teu butuh duit. Ye, mana teh ngaran teh aman tapi aman keuneun kumaha ieu teh? Tapi ka kitu kalakuan teh. Jadi we pasea. Udah gitu teh, cece tan gitu teh. Gitu teh. Urusan duit atuh. Ye, dia dengekeun ye. Keur zaman kiwari saha nu teu butuh duit. Saha Mang Aman? Tuh. Coba sebutkeun saha. Jabah hirup ayeuna mah memang ai hirup mah kudu make duit. Bener perlu teu? Heeh, perlu teu duit, perlu teu? Sok aya 100 teu? Mang. Hah? 100. Heeh, dewek butuh ya 100 teh. Oke 50. Hah? 50 ya oke. 100 butuhna. 50 we atuh. Atuh kebalehkeun lah. Oh, 50 ge tarimakeun ta ieu nu Edo. disebut usaha teh ieu. Nya, Ikhtiar atuh. kudu tawakal urang teh Nya, saja Bon. 50. Kira-kira nah ieu mah kira-kirana ieu mah. Anu 50 deui iraha rek dibayar. Kudu dira rek dibayar. Heeh. Maksudna cepot kumaha? Tara kurang jelas sih kumaha. Ai abdi tadi cek meureun ngadangukeun. Kumaha? Abdi butuh sabaraha tadi? 100. Jadi dibayarna sabaraha? Abi 50. Tuh, berarti sesana sabaraha? Kurang 50. Tuh, iraha rek dibayar mana 50 deui. Mang Aman. Ulah kitu kelakuan teh. Nya ce. Urang teh geus kolot. Heeh. Teh hutang kudu dibayar. Kudu dibayar. Bisi berat teh jaga. Tuh, dengekeun. Jadi abi kan samatan ka cepot. Boga hutang 50. Bayar Mang Tuh, Aman. Atuh bayar. potong ayeuna isukan we atuh lah. Wah, teu bisa. pemingkeng-keng. Bener, butuhna ge ayeuna besi poho. Teu nya mah 50. Kok abi masak? Bantosan, Ce. Bantosan cek jeung babaturan mah kudu saling Oh, tulungan. Udah tuh tulungan ke abi era ku Kang Cepot Bantuan, minum karunya. tangki. Karunya atuh cek. 50 belah Mau bayarna. nyangke dibayar. Coba. Pasti sok ngayar pengaman mah. Ah, si dibayar ku abi mah tuh.
Masalah malam-malam deui. Bios, tawakal, Cek. Itu halus kalau Makanya. Nah, Abi rek mayar samatan ka Akang. 50 dinya. ditampik kalayan kabingahan ece jeung jadi saksinya yen Kang Aman ayeuna mah teu gaduh hutang ka abdi. Teu gaduh samatan. Nya teu gaduh samatan. Teu aya kebeberat. Pan kieu mah karaos adil ku sadayana. Tuh, pan. Mang Aman tak aya kapian. Teu aya kapian. Abdi tak aya kapian. Ece jadi ibadah mulungan. Amin. Gitu. Naon? Amin. Jadi lumayan. Aduh alah. Alah atuh. Alah alah. Heeh bener. Gaya. Bener lestur gitu. Bahagia ada. Wais. Wih, gagah ieu. Hah? Abang dunungan? Ya. Bukan ke Akang. Abdi dudungan? Iya, beres. Sama. Wah, seolarna, Sep, emang. Alhamdulillah, pokoknya mah dunungan kalemnya. Duit Ya. anjas mah soal pegawaian mah. Aman pokoknya mah. Pegawaian. Pengalaman anak lejat pokoknya namanya. Kira-kira. Pengalaman Pengalaman naon wae maksudna kumaha teh ya? apa anjas tarik ngalamar? Astagfirullahaladzim ya anjas kayak gitu anjas. Aja teh kieu ge tos rumah tanggi. Kemenang ngaganggu rumah tangga batu. Naon? Abdi mah lalaki. Komo abdi ulah ka abdi mah kai. Lain soal perjodohan ya Naon mah. atuh? Ngalamar pegawaian. Maksudna kira-kira kumaha teh ngerti euy. Apaan bosnya Lira anu merem apa poster Kumaha? NJP Etnotik minimarket. Mini. Oh. Laki-laki. Bapak dewek meureun ce, bapak dewek teh cita-cita yang boga minimarket. Naon ngaranna? Ngaranna Semaret. Bapak dinya. Kumaha cek. Kalem, cooling down. Aduh bahasa Inggris. Sakali deui ngomong naon deh? NJP Etnotik minimarket. Astagfirullahaladzim. Palingan dia salah. Lain gitu maksud nama. Kumaha? Memang ayah posternya nyapot. Oh. Lain minimarket. Tapi- Musik market. Eta musik Tapi market. tenana musik market oge. Pengalaman jualan suling, jualan kendang. Aman pokoknya nama. Lain. Aduh, anjay. Dengek heula ya. Lain gitu. Heeh. Ieu pacaran naon kumaha pot? Ai jual teh aya jual jasa, aya jual barang, nu bieu mah suling jual barang teh ieu mah ngajual musik, ngajual karya. Jadi udah kumaha ce? Tuh. Parapatan balade ya Bang Bung Hidung Bang. Lain gitu oge sih teh. Ieu karya, urang nyeun karya dimarketkeun, dipasarkeun. Mane salah aja sih teh. menang nyewa ce. Kasbon ce. Tuh, ce cepet kasbon. Cepet. Iya jang bayar. Tah, nu boga 100.000 Oh mah. bos. Iya kagak sebo. Hayu kagak sebo. Kakak Ceko, ayo Ceko. Ayo Ceko. Dino lagu Srikandi Mungkasani sekarang ieu kami membawakan lagu tina kisah pewayangan yaitu antara kisah cinta Resi Bisma sareng Dewi Amba anu nitis ka dalam tubuhna Srikandi istri Nati Arjuna janten kisah tragis dilema antara cinta sareng sumpah anu ngahasilkeun sebuah tragedi eta. Tentunya untuk tantangan karena dengan judul garapan Srikandi Mungkasani Skala, saya berperan sebagai Srikandi dengan menggambarkan seorang Srikandi yang sedang memanah. Sebenarnya di sini saya basic dalam tari tradisional yaitu jaipongan. Berperan sebagai Srikandi, di sini juga ada adegan memanah. Itu adalah salah satu tantangan yang sangat terfokus bagi saya. Pelajaran anu bisa dipetik nanti dia nyata cinta itu memang indah tapi sekaligus bisa menghasilkan luka.
surasakan ngan terdewa bratakanu sajati mulangkeun Bisma ka Dewi Amba Bagia Sri Kandi mungkas sanis kala. Mulai lagi tradisi tubruk. Tubrukan, yo, ngopi gajah. Sampurasun. Karya seni musik anyar anu berbasis tradisi seksi pisan pami diangge bahan obrolan. Ninggal geliat para pelakuna tos mulai ngabuka diri kanggo silih ngalengkapan. Naon rupa pasar musik di negara urang gumantung karena kemampuan panyipta maca fenomena ayeuna. Pasar heula atanapi gawe heula. Naha pasar musik berbasis tradisi bisa kebentuk di Indonesia sorangan sabab di dunia internasional karya musik anu berbasis tradisional tos manggih pasarna sorangan. Supados langkung apal sareng nambihan pailmuan ngeunaan musik market ieu tos hadir nyarengan urang Bapak Ismet Ruhimat SSN MSN salah sawios akademisi karawitan Sunda, ras Kang Acil Bimbo budayawan Sunda, Kang Angkuy ti Bottle Smoker oge Kang Maulana salah sawios personil Pandita Mukti. Sampurasun. Sarehat Akang. Alhamdulillah. Hatur nuhun parantos sumping di NJP Notik. Hatur nuhun tos rurumpaheun. Aduh, ieu sateuacan urang ngobrol Kang Acil nyeukkeun widi abdi bade nostal ka Pak Ismet yos. Sepuh lah. Tak eta. Tong ketang. Tina penampakan. Tina penampakan. Itu areh-areh geleng. Kang, ieu Kang Ismet, kumaha ieu geliat industri musik etnik di Indonesia ayeuna? Ras salerasna ka mana sih arah tujuanna pasar industri musik Indonesia? Ninggal orang anu wewengkon we urang tebing-tebing Nusantara nya sesah da kumargi ngetang kultur di urang pan seueur pisan. Di Jawa Barat we ka etang memang ayeuna aya gradasi ditinggal tina produktivitas tradisi memang katinggalan lungsur da kumargi perubahan sosiokulturna terus benten paradigma marurang kalih ayeuna sukses memang ayeuna progresif marurang kalih ayeuna pembacaan tradisina dina lokus anu aya nyalira-nyalira benten dikapungkur dari kati tahun 60-an 70-an ruang tradisi itu jadi ruang pembelajaran kultur sebetulnya. Angin ayeuna mah pan benten ya anu lari memang pure kana industri ayeuna mah gitu marurang kalih ayeuna teh memang fokus dina kultur pendidikan aya atanapi memang kultur-kultur konservasi seperti gitu aya. Nah panginten ayeuna mah pembacaanna variana seueur. Nu progresif malih mung ayeuna teh acan aya wadah anu memang ngahijikeun diantawis karena persepsi nu sami. Upami ditinggal di luar gitu. Anu sebat aya wadah world music. Eta kalintang ageng pisan produktivitas dugikeun ka tiasa ngabuktoskeun mana wilayah-wilayah genre-genre anu memang tradisi anu middle anu dugikeun kan progresif. Eta tiasa dikembangkan dugikeun ka memang ayeuna mah di pop di luar eta benten kultur-kultur anu nyimbehan tinu tradisi aya sapertos gitu. Di urang ge aya wilayah-wilayah nu kitu nanging kadang-kadang masih kene aya hierarki. Eta. Nyomot hiji alat terus disebat miara tradisi misalkan gitu nya. Jadi nah ieu nu kedah dibenahi rupina perspektifna sanesna
persoalan paling utama di antara progresivitas kekaryaan atau progresivitas kreativitas di wilayah orang aya gumantung dina kumaha nyamikeun persepsina persepsi industri na kumaha kumaha pan eno platformnya tos benten terus kapungkur tahun 70-an 80-an tos benten gitu nya dugikeun ka kapungkur mah industri tapi salah sawiasna tiasa diangge model pendidikan seperti kapungkur di asti misalkan zaman 60-an 70 80-an produsen antara kaset teh sanes ukur ngajantenkeun hiji wadah kanggo diajar tapi kanggo industri tapi kanggo diajar. Kirang misalkan perimbangan antawis diajar di kelas atau lebih di mahasiswa tapi oke dina kaset di paleseran diajar gitu dina kaset kiki Nah, sekarang ruang pertunjukan, ruang komunal dina pertunjukan teh eta hiji kawah candra di mukana terus kapungkur kalaman Gusim Kuring eta teh hina pisan pemi urang teh gaduh referensi tradisi diajak nabuh di nu hajat teh gitu wah wirang ka kituna nya kan kituna moral itu urusan teh gitu nya duka ayeuna paradigma ayeuna tangtos benten gitu nya kumargi kultur perspektifna tah ieu painten anu kedah ku urang sami-sami ditinggali deui dari kapungkur mah dugikeun ka war sisa 80-an teh jenis di kasenian di Sunda teh dugikeun ka masih keneh 340-an. Jenisna eta kitu nya. Dacan rarangken turunan-turunan anaknya. Jantan kampoe kapungkur mah jalan-jalan kapungkur sepuh urang teh apresiasi pisan berarti nya. Polana ya pola saling dukung. Pola saling dukungna ku kulturna gitu. Oh, silih rojo eta mah panginten anu kedah ditinggal teh potensi kebiasaan itu aya keneh teu gitu. Dina kultur Kasundaan ayeuna ini janten PR urang sadayana. Tah eta. Muhun janten PR-nya. Tah ieu katarosan kanggo Kang Acil, Kang. Kang naon dasar anu kedah diwangun pikeun urang teh tiasa nembus ka pasar industri musik. Kapungkur meureun kan Bimbo. Waduh, tiasa masuk ya. Tiasa ditampi ku masyarakat di industri musik. Naon yang kedah diwangun ya Kang? Ari Bimbo mah meureun begitu muncul teh karasepnya. Tuh Kang. Akang sok ka mana wae. Abi hanas. Abi kasep geuning tuh. Cacan. Jadi kieu. Kadang yang pertama saya ingin sampaikan bahasa Indonesia juga bisa. Mangga sawios campur Kang. Saya bisa bahasa Indonesia. Kang nenjokeun ka batur. Bisa Kang Acil. Jadi kieu. Sunda tuh di cek saya potensi Sunda teh dina budaya jeung dina seni. Dina budaya sareng seni. Ya. Sok model angklung. Moal bisa nyieun kitu lamun jiwa seni. Eta teh nu bule teh lebih bingung. Kiriling nu kieu bisa begitu ningali hiji pagelaran gede. Tah, gogoda ge maranehna teh. Tah, lebih ka kitu. Encan urang teh ngadangukeun beunteun basa Cianjuran. Entan urang teh ningali nanti tepak kenang pancabar jeung musik dina ngibingna main po wah macam-macam tapi hiji itu kurang terawat maksudnya terawat cing urang teh ayeuna teh naon sih perlu poe ieu dorong ka hareup babarengan. Kang Acil punten kirang ngarawat atanapi kirang rasa miboga. Iya. Kulantaran teu ngarasa miboga jadi kurang ngarawat. Oh, berarti masalahnya teu ngarasa miboga barudak teh meureunnya. Nah, iya jadi ieu nupang mahalna teh ieu jang urang ayeuna. Tapi tadi balik deui kekuatan Sunda teh di dieu potensina teh. Saya ningali macam-macam. Datang kali karasa teh. Ngan urang Sunda sorangan atau pelakuna sorangan teu sadar. Yen eta teh potensi. Potensi nu bisa berkembang lain keur nasional wae, lain keur lokal wae, keur nasional. Ya ini model angklung dunia teh ningali teh. Indonesia nyebutna teh. Kan ayeuna mah tos diakui nya ku UNESCO warisan budaya tak benda dunia eta teh. Angklung teh. Ya jadi ini kabangan ieu teh sebetulnya masih banyak bisa dilakukan seniman-seniman Sunda ini. Jadi saya sangat ngariung kita ya. Yang saya pertemuan itu mah kudu rutin. Ayeuna urang ngabahas anu umum. Engke beang ngabahas nu sejen-sejen. Jeung
cing lamun aya muncul tokoh-tokoh seniman anyar akungkeun. Oh. Ya, ieu teh seniman-seniman muncul teh ieu teh aset. Aset bangsa. Terus. Aset Sunda. Anu kudu ku urang teh sadi nu rek reueus lamun lain urang. Tapi saya percaya hiji waktu lamun di urang geus udang kasadaran eta kemasan boh dina kreativitas, kemasan boh dina pamentasanana, insya Allah itu bakal jadi gelombang anyar ka ditu. Ieu tantangan keur urang. Tah Ismet mere. Ai pala banget aya kieu masalah cenah dieu abi. Biasa. Tapi kan sekali deui kan pami kapungkur nya Bimbo tiasa lebet ka industri musik eta teh tinu naonna, apakah memang tinu karya atau napi karakter Bimbona masing-masing personil tapi naon ieu? Itu jadi kieu hari teh aya sutradara TV. Saya teh boga adi tilu awewe kita disebutnya Yanti Bersaudara baheula teh. Nah, terus sutradarana ngaranna Hamid Gruno, guru tentara. Galak gitu mana. Kalau bertiga bisa nyanyi tuh, bisa tuh. Begitu nyanyi, ayo main. Ternyata orang teh ke TV, tepupuguh kudu ke TV, bari dia siap nanaon. Berung di TV terus ya berulang tuh di gitu. Kapungkur mah aya hiji channelnya TVRI-nya. Iya, TVRI. Jadi sekali muncul kasebut teh ku kabeh teh kaset gitu. Eta keukeuh ku kasetna. Jadi ieu teh non iya mah saya mah mikirna kieu. Ieu memang gurat saya urang di gurat. Iya. Jadi aya mah geus kieu gitu tah. Tah ieu jadi tapi ieu teh urang kudu awas. Tampangna geus asup kana marketing segala macam. Ieu kalemahan ti seniman-seniman tradisi. Naon teh Kang? Ya, ieu kudu dibantuan ku manajemen anu ngarti. Dina bisnisna, dina kumaha ngangkat si lamun ayeuna aya personil nu alus. Eta teh lamun kuduna mah misalna nilaina teh paling seutik 80, di urang mah 60 70 ge geus alus. Sok ayeuna model ningali Tati Saleh model kitu. Eta teh pan nyanyina ge luar biasa, tebangna teh luar biasa. Tapi da nanti asa kurangnya jeung saya mah. Terus lain eta di dieu teh penghargaan. Ieu potensi di urang teh di sakitu begitu banyak suku-suku anu bakal muncul di tahun teh ieuna budaya kesenian. Sok ieu tanya jadi ari keur ngangkat nu kieu teh ka dinar balikna sabalikna tina amatiran teh non profesional. Ya, tingkatkeun ka dinya. Tang kieu teh boh dina kreativitasna, boh dina manajemenna. Tah eta abdi ge asa kasinir ku Kang Acil kumargi masalah keprofesionalan. Abdi kan ieu seueur tamu, abdi teu profesional pamit teu aya cai tuh minimal meureun nya. Aya urang ku kopi heula nya. Kela urang sorang cepopon. Cepopon. Sampurasun. Rampes. Cek. Yuk. Ini asap pias dinten ayeuna mah? Pasti atuh. Kunaon, Cek? Ya sakedap tong heureuy Cek Prima. Tuh ieu teh janten pahili. Tanya. Tah, margi di dieu mah kieu, Pak. Janten tiasa munut hoyong kopina bade amis, bade pahit atanapi sedeng wae tiasa ditakar. Gulana dipisah ieu mah nya. Cek Prima punten abi teh bingung abi ge awewe atanapi hulak ieu teh hieup saku abi. Ana tuh tapi ngegubrak. Gemper. Bade kaporit abi Pak Acil teh. Favorit. Bade naros Pak. Abi teh kapungkur ti zaman alik tuh bisa geungkieu. Upami amang di mall di mana-mana sok aya lagu ada anak bertanya pada bapaknya. Eta teh kisah nyata atanapi kumaha tah aya lagu eta teh. Margi abi naros ka bapak teh mau disiksa wae. Sia mari eta tanya popon jeblok. Jadi abi teh pada resep kana lagu eta. Eta teh lagu religi, lagu kasidah. Salah satu kreativitas dina bernyanyi teh model Bimbo mah aya lagu religi, aya lagu lingkungan, aya lagu sosial, aya lagu kritik. Komplit ya Pak Acil. Ya nepi ka aya misalnya surat buat Tuan Reagan dan Brezhnev.
Lagu Antara Kabul dan Beirut itu dipuji kekudutan Rusia jeung kekudutan Amerika. Tah, abi enak bae naros di Pak Ismet. Abdi ge hoyong maju siga Kang Acil, Pak Ismet sadayana. Kinten-kinten upami abi hoyong ngiring kana naon eta musik market. Abi ge hoyong dagang sora atuh eta teh di letter atau nabi di kibiknya. Aya opat black di bumi ieu hawatos. Tapi ada nyanyi maju tak gentar we lah. Meni asa reuas langsung eueuh abi mah marahna. Dek nuhun Cek. Ayo Kang, mangga. Tampil sok. Sok. Ya bener Cepopen. Ada anak bertanya pada bapak, nepi ka ayeuna teu beres-beres ta budak geus sagede kumaha nya Kang Acil budak eta nya. Aduh. Ya. Tak ieu mah aya tarosan ye ka Kang Angkuy bottle smoker. Nah dinamian bottle smoker eta teh. Janten waktu ngekosnya di Jatinangor teh kan gersang panas gitu ya. Janten saya teh nyandak Vespa. Jadi di kampus ka kosan teh nge Vespa kadang-kadang henteu nge Vespa teh kedah papah lebih lah ya teh di kampus ka gerbang teh. Tah. Karena panas jadi sering nyandak ieu botol minuman lah. Ame seger gitu. Nah dikumpulkan di kosan teh seueur. Nah pas ngadambelan lagu-lagu teh sok teu aya asbak. Janten dikumpulkeun we puntung-puntung rokok teh di nu botol tilas di numpuk-numpuk pas badai ngarinem file data terus naonnya namina nya ieu seueur botol jadi asbak gitu jadi botol smoker we gitu. Ini mung elek di Purple sugan teh nya. Smoke on the water nya jadi aya makna nu kumaha gitu. Teu aya nya ari di Purple kan smoke on the water mah aya hartosna nya. Teu menang uduna jero cai kitu nya hese hurung. Tah ieu terus ai konsep musikna botol smoker nya kan ngelabaresikeun unsur-unsur waditra Sunda dina karyana. Nah eta bet kaemutan abdi mah bade ngalabetan ieu we cenah waditra anu salaras nama waditra teh komposisina persentasena alit sih dibanding elemen lainnya. Jadi saya teh pas lanjut sekolah di ISBI sareng Pak Ismet saya teh kagum dengan Pak Ismet. Tanto saja dengan filosofi, dengan makna, dengan spirit, energi dari kebudayaan daerah khususnya kan kalau ISBI emang arahnya ke Sunda gitu ya. Jadi saya teh kaget yang saya sebelumnya teh dipandang sebelah mata, ternyata pas kuliah di situ teh kayak ditampar gitu. Ternyata pusat kehidupan teh ada di kehidupan masyarakat primordial atau zaman dulu lah gitu. Suku-suku adat, masyarakat zaman dulu teh udah punya cara, udah punya budaya, udah punya apapun itu untuk harmonis hidup di dunia ini gitu. Salah satunya ya musik. Nah, saya tuh mencoba menganalisa si musik-musiknya teh. Ternyata musik-musik tradisi itu punya kesamaan dengan musik elektronik. Naon nu samina Kang? Nah, ada pola-pola dan pattern-pattern untuk transcendental. Jadi untuk membawa kita tuh menjadi fokus, menjadi lebih tenang, bisa bisa kan digunakan untuk spiritual. Ya, mohon. Butuh musik spiritual, kan mohon. Gitu, kangge ritual-ritual, kangge upacara dan lain-lain lah gitu. Nah saya tuh coba ngerecah, nge-breakdown si lagu-lagunya teh. Nah ternyata masyarakat kita teh udah melakukan itu, udah canggih dari dulunya teh. Gitu. Karuhun orang teh canggih gitu. Ada bahkan menggunakan frekuensi tertentu, pola-pola tertentu, tempo tuh kan nggak asal dibikin gitu. Kalau zaman dulu saya tuh bikin tempo, udahlah segini temponya, udahlah main musiknya, nadanya ini gitu. Nah kalau dulu tuh ada alasannya, ada maknanya, ada filosofinya. Nah itu yang saya kagumi. Jadi itu yang saya serap dimasukin ke alat-alat musik modern, tapi pola-polanya pola-pola lokal gitu atau tradisi gitu. Dan ternyata diterima, alhamdulillahnya. Lain saukur ke bangsa urang Sunda tapi dugi ka Jomantara. Kamana unggul buat smoker teh? Benua Eropa kantos. Allah eta. Nu teu acan teh Afrika sareng Amerika. Kan dua benua deui?
Amerika, sekarang Afrika. Afrika. Aduh, luar biasa, keren ya. Prestasi gini ya. Kamu nya Saur Pak Ismet, Saur Pak Acil gak musik tradisi mah ada punya kita. Ketika dibawa keluar tuh nggak ada yang punya. Termasuk vokalisasi. Kan kalau di musik elektronik teh ada etniknya teh, ada khasnya teh vokal India, vokal Afrika sama Timur Tengah. Nah pas saya coba kerjasama dengan seorang dokumenter, jadi dia mengarsipkan musik tradisi di Indonesia. Nah banyak vokal-vokal yang menurut saya tuh ini harus dikenalkan keluar ke internasional lah, karena bisa disaingi dengan gaya vokal India, bisa disaingi dengan gaya vokal Timur Tengah atau Afrika gitu. Jadi pas dikenalkan tuh mereka juga pada menyambut positif gitu. Oh ternyata ada gaya vokal kayak beluk gitu. Leres. Susah buat mereka teh gitu. Mohon butuh keahlian ya, khusus ya. Betul, gitu. Jadi wah ini teh sebuah karya yang punya nilai yang tinggi. Iya ngobrolkeun masalah market musik oke Kang Ismet. Kang, ieu kumaha carana lamun urang hayang nyieun pasar musik etnik sorangan. Misalkan urang teh bisa populer di industri musik di urang gitu. Dari kuncinya mah konsistensi sih. Konsistensi. Ya di mana-mana gitu kan. Konsistensi itu penting. Seseorang orang teh baru naik Korea banyak kan aya nu viral pae. Tidak konsisten gitu. Kadang-kadang aya oge nu overconfidence gitu nya. Tiba-tiba viral tanpa perhitungan. Ruang kultur tidak dibaca, kadang-kadang merasa pede pisan, akhirnya masyarakat jemu, takut dan bahkan mungkin diskreditkan gitu. Itu juga penting ya. Ke generasi ayeuna mah pendidikan kulturnya dibaca. Bagi tuntutan-tuntutan masyarakat beda-beda gitu. Nah, itu penting. Teu ngamu saukur kabuktosan sababaraha adik-adik simkuring tiba-tiba beledag ayeuna ukur bubulanan CF. Mungkin gitu dari konsistensi mah persoalan waktu sih. Leres. Dan ya eta kedah dibaca sareng pemikiran misalkan urang ngagrup tujuanna naon sih? Gitu. Visi urang teh naon? Visi kana industri itu dipelajari. Industri teh naon gitu. Ruang industri teh naon? Pembatasan-pembatasanna naon gitu. Pemi urang mana teh ngaraca bang ka itu ka dieu anu memang abot juga kapungkur gitu. Mohon. Tah ieu Kang Acil, upami menurut Kang Acil ya, ninggal kamekaran musik tradisional ayeuna di industri musik nasional siga kumaha? Ya dari musik Sunda mah sudah mempunyai ciri khasnya. Naon teh Kang ciri khasna Kang? Banyak atuh. Ya jadi tina suara nu bijil tina alat-alat, terus tina cara membawakannya. Kan hari keur saya mah kieu. Cing urang teh ayeuna ngariu sing sering. Sok pernah teh aya riungan surang dialog. Eta. Naon potensi urang teh. Nah. Di sagigireun eta urang ge urang baca kumaha dina dunia bisnis khusus di bidang musik. Keur tradisi ayeuna lamun ayeuna tingali. Baheula aya lagu ieu, lagu Sunda, ya pakean luar biasa. Naon sih istimewana ya? Guar katanya. Guar ku urang teh. Kemudian saya misalnya nyian lagu rekaman Sunda. Kumaha da urang teh tukang nyian lagu Sunda. Toel we si Ibing pengen jeung lirik euy. Lirikna teh ngacaprak pisan, tapi begitu beledug di mana-mana teh. Ayeuna si Kang Sam lamun keur lieur nya dieu mah pasangnya eta seuri sorangan beres deui cager deui. Tos karaos migren kabarnya. Teh da kieu. Ayeuna misalnya urang kudu awas. Kemampuan Ibing di negeri luar biasa. Hese jeung saya mah yang tandingna kumaha bari jeung buskana nulis. Da teh nyian lagu teh sakedeung atuh. Bing cik jieun ku ireng ieu. Tek jadi weh. Tapi begitu urang maca ngahkeuna luar biasa manehna mah serius weh. Ya, tapi begitu jadi di masyarakat, nah orang teh kudu awas kana kitu. Boh dina musikna, boh dina laguna, boh dina lirikna. Nah ieu meureun mun perlu didialogkeun bari jeung ngabedah tina
kreasi-kreasi yang sudah ada. Eta yang saya mah pentingnya. Jadi orangnya selaku seniman tuh ulah nutup diri ngan sok seniman wungkul, khusus tahu seniman musiknya. Ulah ngerasa kasep sorangan begitu. Anjir. Iya. Leret. Perlu kasep cek batur oge. Nah, enak badanara sing kuring ka Kang Maulana di Pandita Mukti. Upami Pandita Mukti ieu konsep musikna kumaha ieu teh awalna? Janten kieu salaresna mah kami sadaya teh sa institusi kuliah di ISBI Bandung. Sadayana jurusan karawitan. Kumargi kitu janten aya sababaraha jalmi anu ti kapungkur mainkeun musik-musik alat musik barat modern seperti drum, gitar, bass, piano. Sareng oge aya anu tos ti kapungkurna mainkeun musik tradisi anu ti keluargana atau lingkunganna turunan seniman oge aya gitu jeung sajabina. Tak kumargi kami sa institusi janten anu diajar musik tradisi ti kapungkur teh jadi diajar musik barat. Nu diajar musik barat oge janten terang musik tradisi dan diajarnya di karawitan teh. Nah kumargi gitu si karya-karya Pandita Mukti ieu teh salah saliosna dinu waktos ayeuna kami lebih menggabungkanana teh kumargi anu musik baratna gitu resep kanu jazz sareng penak sareng jalmi tradisi janten aya pergabungan tina musik jazz sareng musik-musik tradisi eta kirang eta sesah teh ngagabungkeun dua genre atanapi lah genre jazz sareng tradisi ieu kita mah kreativitas. Tinu kreativitasnya urang teh baongna baong kreativitasnya. Kedah baong, kedah motek. Paling sepuh-sepuh orang kapungkur kieu ditarik karena kasang tukang sejarah kapungkur. Nalika warsi 1870-an. Aya gamelan ti Parakan Salak. Di Sukabumi ditarik ke Expo Chicago, Ulanda, Paris dan lain-lain. Waktu pembukaan Paris Menara Eiffel teh diantawisna gamelan eta. Nah, ditepangkeun sareng penarihna nu ti Solo. Teu aya teh konsep janten kolaborasi. Dikupingkeun ku Debussy. Tah salaresna cikal bakal dunia kontemporer Debussy, Steve Reich teh tidinya tina gamelan. Alah geni. Jadi eta teh produk kreativitas ngagabungkeun salaresna aya dina ruang aural kebudayaan urang salaresna dunia kontemporer. Tuh Kang, musik urang teh gamelan teh 1870 nya Kang Ifet nya. Eta teh tos janten kanggo grand openingna Menara Eiffel. Waduh, karuhun urang luar biasa. Nah ieu Kang Agoy, kan punten ya upami saur abdi misalna botol smoker teh musikna rada ieu teu ilahar saur abdi mah. Punten ya. Tapi ieu kumaha cara masarkeunana ngeunaan karya-karya ti botol smoker. Supados tiasa ditampi gitu ke masyarakat. Ya abdi teh fokusna teh kanu lokal wisdom. Jadi lamun band-band atau kelompok musik di generasi saya teh kan ngakiblatna teh ka barat wae gitu. Model tinu pakaian. Kabarnya teh ka mana ka Pangandaran ka ditu. Ka Eropa, ka Amerika gitu nya. Janten siga foto session we atau napi ngadambel wardrobe atau naon teh pasti siga di ditu siga di biar siga di Eropa atau biar siga di Amerika kayak gitu. Nah, kalau si botol smoker teh tiba heula teh nyandak artwork teh siga pecel lele gitu tanya. Siga masakan Sunda atau foto-foto ge backgroundna cau gitu pohon cau tanggal cau gitu janten jeung pocong-pocong nah henteu gitu. Biasana tanggal cau sok pocong di warung janten pas dipasarkeun ka luar negeri teh teu garaduheun kan foto-foto siga kitu kondisi kota siga di Sunda teh eta teh aya edit value-na nya gitu terasnya saya mah ngenalkeunna apa yang ada di Sunda apa adanya gitu di lokal tuh apa adanya gitu judul-judul lagu-lagu tuh nya emang siga kieu keayaanna gitu tadi konsepkeun harus bisa menerjang go internasional gitu itu sih cuman ciri khasna kieu we gitu. Jadi botol smoker mah mencoba untuk jujur untuk berkarya gitu. Terasnya kan abdi teh tradisi teh menurut abdi teh sakralnya
Tah. Janten nah bet sakral. Ya karena itu tadi ada kebiasaan-kebiasaan masyarakat dulu tuh menggunakan musik-musik tradisi itu di kondisi-kondisi yang sakral untuk ritual, untuk upacara adat dan lain-lain gitu. Jadi saya teh hati-hati ketika mau menggabungkan musik modern dengan tradisi gitu. Soan heula kanu sepuh. Mohon diajar pamulutna ieu kumaha ieu pami dikolaborasikeun. Nah, saya teh sampai sekarang teh nggak bisa mainin alat musik tradisi. Dugi kayeuna? Mohon. Astagfirullahaladzim, sami kan? Janten carana, tapi abis mengenalkeun gitu, karena kagum dengan pola-pola pattern-pattern. Pas kataji. Nah, saya ngeanalisa struktur musiknya gitu. Janten direkam lah ritual misalnya tarawangsa direkam. Terus ku abi di polana dipelajari gitu. Aya 3 pola, aya bubuka, si panutup sih gitu-gitu. Terus tempona teh tinu lambat jadi cepet. Nah ku saya teh diadaptasi eta. Itu diadaptasi, diserap spiritna, energina gitu. Janten mun warna mah mungkin henteu pati siga tradisi. Tapi mungkin insya Allah si energi spiritna energi etanya tah eta luar biasa. Tah Kang Udul Coklat, NJP Etnotik tadi tos dipaparkeun ngeunaan konsep musik botol smoker sareng oge ti Pandita Mukti. Tah janten penasaran ya kumaha upami dua pengkarya ieu urang kolaborasikeun nya. Aya Kang Dendi, aya Kang Arji sareng Teh Alipia ti Pandita Mukti sareng Kang Nobi ti botol smoker. Mangga hayu gabung ka dieu. Siap. So. Tah dulur coklat hayu urang sasarengan nyakseni karya di botol smoker featuring Pandita Mukti.
Luar biasa. Kang Acil, punten, nembean ninggal botol smoker, minton Iya. karyana. Ya. Menurut Kang Acil kumaha? Hanya kan sepotong sakitu tadi. Kayak mau tita tadi di mimiti. Tapi keren ya kan ya ninggal Bagus. barudak ayeuna geuning ku musik teh biasa ngakolaborasikeun musik tekno terus aya waditra soantena ka kuping ieu. Itu nu penting aya kesadaran. Kesadaran. Yen bangsa urang mah di dieu kaum orang Bandung kreatif. Tah eta kreatif maksud urang mah komo urang Bandung mah. Tapunten ieu mah hoyong kacinekan obrolan ieu di Kang Ismet mangga. Tadi nyagem di Kang Acil pengintennya aya hiji hal anu memang ku urang kedah dijantenkeun cecepengan. Kumargi ari nilai kreativitas mah teh teorina mun tiasa dikondisikeun. Lajeng kumaha carana kultur urang ayeuna dibaca ku budaya anu sehat. Tah eta luar biasa. Keren tah. Punten di Kang Acil. Ya. Nu mahal teh tadi cek akan kreativitas ya. Kreativitas nu mahal eta. Di urang teh bangsa urang mah aya modalna di dirina. Ya. Cuman kreativitas itu adalah tantangan. Tadi nya di mana-mana lamun saya ningali hiji bangsa ditinggalina teh tina kreativitas budaya. Ajenting bangsa eta gede. Ieu contohna we misalnya baheula Amerika teh hebat ya. Begitu cenghul si Elvis, kabeh teh berpaling ti ka si Elvis lain ke presiden Amerika. Di Inggris luar biasa pecenghul Beatles gitu. Di Cina pecenghul kungfu. Karena kungfu jadi dunia. Nah, jadi kreativitas seni ini urang kudu apal potensi urang teh ieu antawisna. Ngan ini balik deui bagaimana kita memanage kreativitas itu ulah amatiran baik. Kedah profesionalnya. Ya. Kenali potensi, kembangkan potensi dengan profesional. Eta. Tah enak mangga ti Kang Maulana ieu nya. Tah saudara aya karya anu bade dipidangkeun leres? Mohon. Cikan, mangga Kang di guar naon karya bade dipidangkeun? Karya ieu eta ngisahkeun tentang kisah percintaan awal mulana ngajodona Bima sareng Arimbi. Etanya, aduh luar biasa. Yuk penasaran pisan ya, dulur coklatnya. Pasti mah sekali hatur nuhun heula kanggo Kang Ismet, Kang Acil, Kang hatur nuhun seluruh rumpahan di NJP Etnotik. Kang atuh ieu ti botol smoker hatur nuhun pisan. Tah kade ieu nya dulur coklat ulah hilap tonton terus Napak Jagat Pasundan Etnotik tiap Rebo tabu 8 wengi di YouTube channelna Napak Jagat Pasundan Official. Ulah hilap di subscribe, di like, di komen, di share dan nyalakan tombol loncengnya. Kayak suraan. Nah, komo upami nuju premier, nuju tayang dinten Rebo tabu 8 wengi, ulah hilap dulur coklat dina fitur live chat ngiringan ngariung ngobrol sareng dulur coklat sadayana nu aya ti wah sajabana pokona mah seueur pisan kumargi sanes saukur aja silaturahmi hungkul tapi aya kanya kadeudeung oge ti NJP Etnotik. Emutnya tiap Rebo tabu 8 wengi di follow oge Instagramna Napak Jagat Pasundan kanggo informasi sareng edukasi ngeunaan kasundaan terus oge official merchandise ti Napak Jagat Pasundan. Tah ayeuna urang sasarengan nyakseni pidangan ti Pandita Mukti. Sangkanya lalaki teh kasep-kasep tapi hate nasi kasetan tong disebutkeun kaula Arimbi lamun kaula teu bisa mulangkeun kana kanyeri kaula kurang ajar dagoan. Sangka siap geus geuli saya namari. Kan aing napi ka sia.
Unjuk salira rimbi laku lampah bangun endah mata betah tuh manis. Jarum coklat saat tepat, saat melepas kuda hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai larut dalam alam bermain. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Jarum coklat.